wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu wa asyhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Khotbatul mukarramin hormatul ibadah guru urang sadayana pangarsa al-ustad di dieu urang doakeun mugi anjeunna sing dipanjangkeun yuswa Allah subhanahu wa taala, mugi anjeunna sing sabab awasna diparinan rahmat cenah barakah Allah subhanahu wa taala. Hormatul ibadah sadayana Bapak Ibu Aa Tete rahimahumullah ta'ala daramang sadayana. Alhamdulillah. Damang lahir, damang batin, mudah-mudahan ada damang pesan. Eta pesan mah cenah kadang keromis. Insyaallah sakumaha ngantos disaurkeun ku al ustaz teh ibadah diparinan waktu sasasi sakali tiap Sabtu kahiji pengingetannya, tiap Sabtu kahiji sonten waktosna urang ngahanca kitab Al-Yaqutun Nafis. Kitab naon cenah? Al-Yaqutun Nafis. Al-Yaqutun Nafis teh kitab naon? Al-Yaqutun Nafis teh adalah kitab termasuk kategori kontemporer, bukan kitab lama tetapi kitab yang baru dikarang oleh Syekh Ahmad bin Umar Asy-Syafi'i. Beliau adalah seorang ulama luar biasa sampai dilandi Sultanul Ulama, rajana para ulama di zaman anu berdomisili di negeri Yaman. Seiring berjalan waktu, di beberapa pesantren di Indonesia aya pergeseran tradisi. Lamun kapungkur urang biasana santri kerek diajar ngaji terus ka pesantren pikih kitabna naon? Safinatun. Terus gitunya. Di beberapa pondok pesantren ayeuna pertama masuk ke pesantren dan belajar, santri sudah tidak lagi belajar Safinatun aja. Tapi naon kitabna janten Al-Yaqutun Nafis. Naon sebabna? Banyak anu melatar belakangina. Di antawisna Al-Yaqutun Nafis jadi prioritas di beberapa pondok pesantren saat ini karena Al-Yaqutun Nafis langkung komplit penjelasanana tibatan kitab Safinatun aja. Kok bisa mengatakan seperti itu? Kan tenang aya spidolna. Ayo gimana dia? Jadi di bab fikih, itunya ilmu fikih itu terbagi menjadi 4 bagian. Fikih kabagi jadi 4 bagian. Titik 2 1. Nuhun teh. Kupi badas nuliskeun teh ieu mah ngawasnya sanes tabligh. Kurang ieu we, kurang si gaji madrasah kumaha ngawas. Bilikeun ngawasen ning. So, enggak. Anggap lingkaran ini adalah ilmu fikih. Maka fikih itu dibagi karena 4. Nah, ini
berjudul ilmu fikih. Anu kahiji fikih teh disebut sub pembahasan ubudiyah. Anu kadua fikih teh ada sub pembahasan muamalah. Anu katilu sub pembahasan munakahah. Anu terakhir sub pembahasan jinah. Kurang kata. Hiji ubu, dua muamalah, tilu munakahah, opat jinah. Ini adalah kesempurnaan ilmu fikih, disebut nate rubu'. Ai rubu' teh artina saparapat. Saparapat ubudiyah, saparapat amalah, saparapat munakahah, saparapat terakhir jinayah. Kesatuan dari 4 harakat ieu disebut ilmu fikih. Menyoal tadi anu ku pribados disebutkeun di sebagian pondok pesantren di Indonesia ayeuna bergeser suatu tradisi, tidak lagi menjadi kitab Safinah anu prioritas dikaji, beralih jadi kana kitab Al-Yaqutun. Naon sebab? Sabab kitab Safinah itu hanya membahas rukul ubudiyah. Dina Safinah memang pertama dikenalkan akidah, aya arkanul Islam, gitu nya, arkanul iman, ujung mana syahadat, gitu nya, mana la ilaha. Kemudian lebet kana bab toharoh, kemudian lebet kana bab sholat, kemudian lebet kana bab zakat, kalau hanya sederhana, kemudian lebet kana bab saum. Haji tos aya can dina Safinah? Haji tak can? Tak can ya. Safinatun aja hanya membahas ubudiyah, ubudiyah itu can beres. Karena haji belum dibahas. Apalagi PR kita masih banyak. Muamalahna sumawon teu aya. Kitu, munakahahna sumawon teu aya. Jinayahna sumawon teu aya. Sedangkan orang ketika ingin menggali ilmu fikih tentu harus selesai semua ini. Naon anu dimaksud hiji-hijina? Ubudiyah ini adalah praktek ibadah. Ubudiyah teh praktek ibadah. Oh, ini biasa Safinah nerangkeun kana praktek ubudiyah. Tuluy aya muamalah. Ai muamalah teh naon? Interaksi sosial. Ayeuna urang jual beli, leres gitu. Nu disebut B, kumaha jual beli anu leres. Saat jual beli kumaha, rukun jual beli kumaha. Gede urang teh bade barang peser teu gaduh artos nambut karencangan, sebutna naon? Ngahutang. Aya babna koreksi. Bab ngahutang teh siga kumaha? Syarat ngahutang kumaha? Rukun ngahutang kumaha? Hukum ngahutang kumaha? Singkat deh, hibah kana hibah gitu. Dina Safinah aya teu ngabahas eta. Karena Safinah teu ngabahas muamalah. Urang ngahutang misalkeun anu bade masihan ayeuna anjugna. Mang-mang wah cenah beungeut-beungeut teu pati mayar ya mah. Kumaha aya jaminan. Lamun misalkeun pribados teu bisa mayar, ieu motor jadi jaminanana. Naon disebutna? Ngahutang make jaminan. Naon sebabna? Penggadaian. Aya dina naon dina fikih aya
lebet didinya bab gade syarat gade kumaha rukun gade kumaha hukum gade siga kitu eta teh ngahutang ngagadekeun cenah teu puguh nginjem teu wani ngagadekeun eueuh nu bisa dijamin rik nginjem atuh nginjem kosong barang pinjem nah aya babna aya bab nginjem i'arah sebutna kumaha syarat nginjem kumaha rukun nginjem kumaha hukum nginjem sendal paribasa cik nginjem sendal ari nginjem sendal teh pak sendal teh tina karet ari sendal seueur dipake kareta beuki lila beuki dem cik eta wajib ngaganti teh dempes sendal eta oh moal kajawab mun teu ngaji hukul moal kitu moal kajawab teu ngaji hukul moal malah moal barang nginjem moal hukum nginjem kumaha mah abdi nambut motor bade ka mana bade ka pasar Lembang naon meser martabak telur misal deleg-deleg urang teh tah ini ka pasar Lembang teh meuli martabak telur tos dipasihan nambut kudu gaduh motorna ari dugi ka pasar Lembang tukang martabak anu dimaksud tutup gitu aya-aya di mana tuh aya-aya teh di daerah naon Setiabudi ari akadna nambut ka mana pasar Lembang ari martabakna eueuh jadi indit ka mana cik meunang teu eta moal motor nginjemna akad ka pasar nepina ka Setiabudi di jalan aya babaturan woi ieu mah akhirnya dibawa ke urang kana motorna meunang ari akadna sorangan kados teh geus maka pasar Lembangna dileuwihan bari mawa batur kumaha eta katambah dempet 3 geus aku bener ieu apakah diperkenankan hal-hal yang seperti demikian padahal perjanjian awal nginjem seperti kumaha ayo urang malah leuwih di eta akadna nginjem ka pasar Lembang akadna indit sorangan keur mah eukeur leuwih tujuanana keur mah eukeur ayeuna teu sarua jeung perjanjian awalna motorna ge diinjemkeun deui ka batur aya kitu lain oh teh nginjem HP na diinjem deui ku saha sing eta meunang urang teh nginjem ieu teh diinjemkeun deui aya hakna mun urang eta mere injem ka batur bari ieu barang lain nah hukum-hukum yang berkaitan dengan ini moal kabahas lamun hukum ngaji sabina kados teh da sabina hukum ngabahas ubudiyah tapi urang sahirup sehari-hari interaksi sosial jual beli gade ngahutang minjem kitu nitip barang kumaha mun nitip barang-barangna leungit naha anu dititipan wajib ngaganti atawa henteu ke heula pariksa heula naha ieu leungit teh sabab ceroboh atau disimpan di tempatna tuh dan lain-lain banyak hal moal panjang teuing dacan waktuna eta mah muamalah gitu deleg-deleg beres muamalah kana munakahan anak muda berseri-seri kalau munakahan naon ieu tentang tuh gitu syarat nikah kumaha rukun nikah kumaha hak istri kewajiban suami hak suami kewajiban istri bab talak siga kumaha bab rujuk siga kumaha tuh nusus teh kumaha nyandung teh aya ngan cenah saur dina keterangan lamun istri kersa dicatu di alam kuburna demi Allah moal buruk jasadna
Mungkin saat dicantum istri di alam kubur jasanya mual mending buruk mending itu bangunakah ya saterasna ayat terakhir rukul jinayat. Naon jinayat? Pidana. Ayat yang disebut had, ayat yang disebut taksir. Di antara had, misalkan had sariko nyolong, sok nguping jamaah anu nyolong dipotong tangan dina syariat Islam gitu. Sok nguping gitu, cik pribadi saya nanya, nu hiji maling Alphard mobil, nu hiji maling sendal capit swallow. Rek diteuk-teuk dua nana leungeunna. Cik anu maling swallow ai kaduh cenah beut sendal doang. Kata dia, maknya sarua nu maling Alphard jeung nu maling sendal. Tuluy malingna siga kumaha, nah hati berat, nah hati penting. Nah make senjata make henteu anu teuk-teuk leungeunna saha nu diteuk-teuk leungeun teh nu mana nu disebut leungeun teh nah ramona unggul nah pigeulangana nah nepi ka siguna nah nepikeun ka dieuna kumaha mun malingna sakali kumaha mun dua kali tilu kali opat kali tuluy jeung saterasna moal kajawab moal kumaha ge da can ka aji lamun unggul sapi pidana sebetulnya. Zina, sok ngadangu anu zina kadah dinaon cenah? Diranjamnya, dibaledogan. Saha nu baledogan? Batuna sagede kumaha eta kudu dibaledogan. Tata carana siga kumaha? Zina nu kumaha anu kudu diranjam? Nah anu geus kawin jeung nah anu can kawin kumaha mun duda jeung nu randa? Saksina kudu sabaraha urang, nah lalaki nah awewe saksina. Syarat jinahna kumaha, rukunna siga kumaha, ongko cenah patetep panon oge jinah, tos bukti. Edek kumaha bepelong-pelong di baledogan. Kajawab moal urang. Mantap. Urang kudu ngaji ilmu fikih nepi ka beres teh siga kitu. Sabab teu cukup hungkul dina ubudiyah. Islam teu hungkul ngatur tata cara ibadah. Islam ngatur nepikeun ka hal-hal anu mikro, hal-hal anu kecil. Nyukur jangot dina Islam kan aya aturanana. Nyukur kumis dina Islam aya aturanana. Nyabutan kelek dina Islam aya aturan. Bikin kanu kitu-kitu aya dina agama Islam. Hayang kaji kabeh maka telusuri rukul ubudiyah, rukul muamalah, rukul munakahah, rukul jinayah. Wih kanu tadi di awal. Naha urang dina sapalih pondok pesantren bergeser tradisi dina sapinah janten kana kitab Al-Yaqutun. Bis sabab ya Al-Yaqutun Nafis beres ubudiyah. Al-Yaqutun Nafis beres muamalah. Munakahah jinayah sadayana dibahas dina kitab janten. Itu bade naikkeun ka luhur dina Al-Yaqutun Nafis sapinahnya jangan ditinggalkan kaji juga Riyadul Badiah Sulamul Munajat itu Fathul kok Fathulmu itu aja kabeh. Hanya saja permulaan dina Al-Yaqutun Nafis. Kalau dasar-dasar ini sudah didapat, ku ngaji urang Al-Yaqutun Nafis. Bade naikkeun kana kitab anu saluhureunna moal hese. Insyaallah. Urang mudah-mudahan tiasa istiqomah sabulan sakali ngaos Al-Yaqutun Nafis ieu mah urang di kitabannya, di kitaban. Bisa di Shopee kitabnya kayak bisa dikoordinir merenya. Dikoordinir paling 30.000 kitabnya. Bisa dikoordinir mudah-mudahan istiqomah tiasa diberikan karengse oge panggilan ilmu anu manfaat tiasa diamalkeun sadaya. Amin ya Allah rabbal alamin. Ala inna wa qul ya man sholihatin al-Fatihah.
Al-Yaqutun Nafis adalah kitab fikih anu berlandaskan kepada madhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Kitab fikih yang berlandaskan kepada madhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Jangan ya. Dina beragama ada yang disebut dengan madhab. Madhab teh naon? Madhab teh metodologi hukum. Madhab teh metodologi. Nah, orang berkudu nuturkeun kana madhab tertentu. Karena orang diparentah ku Allah keur ngamadhab. Sebagian orang aya nu ngaharamkeun madhab. Temenang taklid. Atas muping siga kitu. Ayu NU mah panghareupna taklid. Nah, pribadosnya na kitab Risalah Ahlussunnah wal Jamaah ini karangan Mbah Yai Kiai Haji Hasyim Asy'ari ya, pendiri Nahdlatul Ulama. Dina aya kitab Risalah Ahlussunnah wal Jamaah diterangkeun aya hiji pasal fi bayani wujubi taklid liman laysa lahu ahliyatul ijtihad. Pasal nerangkeun wajibna taklid keur jalma anu teu boga ahli keur ijtihad. Ari wajib teh naon? Digajar mun dipigawe menang siksa lamun ceuk hadratus syekh lamun urang taklid urang menang ganjaran, lamun urang teu taklid urang doraka. Taklid teh doraka. Kok bisa seperti itu? Karena berlandaskan di Al-Qur'an. Ayat ini ayat pas alu ahlan dzikri in kuntum sok hatosan pas alu kudu nanya aranjeun kabeh. Ahlan dzikri aya ahlal ilmu. Nanya nate ka ahli ilmu. In kuntum lamun bukti anjeun kabeh la ta'lamun teu pada nyalara. Ku Allah jalma anu tidak punya keahlian tina menggali hukum, tina Qur'ana, tina hadisna. Sabab lamun jelema ngagali hukum Quran hadis kudu beres nahu sarab bade bayan manis tikok makulat wado munadara mantek arun qawafi usul fikih riwayah ulumul Quran tafsir itu teh kudu beres kabeh. Abal kana nasih mansum mutlak muqayyad bayan mujmal amkhos musabahat muhakkamat. Lamun hayang ngagali langsung dina Quran jeung hadis. Kira-kira urang ahli atau teu? Nya eta abdi mah matobi ge sapabajiut keneh. Laras gitu? Allah ngadawuhkeun dina Quran. Pas alu tek nanya aranjeun kabeh. Taroskeun ka pangresa al ustaz. Ari lapan is alu eta teh segatna fi'il amar. Sa'ala ya sa'alu su'alan bahwa sail mudakamas ulun is'al segot nabiil amar kudu kana jama mudakam muhotob takdirna antum. Cek dina usul fikih ida utliqo al amru di mana-mana disebutkeun amar segat parentah yang surifu ilal wujub sok bijlik kana hukum wajib. Cek Allah nanya maneh kabeh simpulkeun ku para ulama wajib nanya gitu. Nah di mana aya wajib? Sabab segot nafiil gitu. Ka mana wajib nanya? Ahla dzikri ay ahla ilmi ka ahli. In kuntum la ta'lamun mun maneh teu nyaraho. Urang rasa rumasa teu boga ahli tina kailmuan sok tanyakeun kumaha tata cara beragama teh.
Maka muncullah para imam anu opat sebagai pananyaan saalakunya disebut ulama mujtahid. Hiji al-imam Abu Hanifah. Sok tulis ulama mujtahid anu mu'tabar, tulis ulama mujtahid anu mu'tabar eta aya 4.2. Hiji Abu Hanifah. Hiji Abu Hanifah. Kaudan teh tulisna? Hiji Abu Hanifah. 2 Imam Malik. Ya kepribadian diurutkan sesuai dengan sunnah. 3 Imam Syafi'i. 4 Imam Ahmad bin Hanbal. 4 Imam Ahmad bin Hanbal. Sok sasarangan walaranya. Ulama mujtahid aya sabaraha? Hiji al-imam Abu Hanifah, kadua al-imam katilu al-imam katilu al-imam katilu al-imam kaopat al-imam. 4 ulama nu disebat ieu adalah ulama mujtahid anu kredibel madhab atau pendapat. Pertanyaan anak, apakah ulama mujtahid nan aya 4? Maka walaranana ulama mujtahid langkung seueur ti 4. Nah anu disebutkan 4. Sanajan ulama mujtahid leuwih ti 4, tapi teu sah lamun nuturkeun ka selain anu 4. Naon sababna? Sabab selain madhab anu 4 tidak mudawwan. Tidak naon cenah? Tidak mudawwan teh tidak terbukukan. Bedana eta secara kemampuan dan keahlian sami ketika pangkat mujtahid mutlak. Di antarana Imam Abu Sufyan As-Sauri itu ulama mujtahid mutlak. Imam Abu Sufyan As-Sauri. Di antarana deui Al-Imam Daud Ad-Dhari. Itu sami ulama mujtahid. Tapi urang teu bisa nuturkeun ka selain nu 4 dan nu terbukukan kan hanya 4. Maka lamun nuturkeun ka nu sanesna susah dicari jalur sahih isnad. Naon daeuh nyebarkeun? Matak syarat suatu ajaran bisa terus langgeng ila yaumil kiamah aya anu narasi. Syarat regenerasi. Urang dek boga guru sakumaha hebatna, kailmuanana muntel luar biasa, mun santrina Allah nu jadi hilang keilmuan guru, tidak ada yang meneruskan. Matak selain nu 4 bisa dah teu disebarkeun tidak di buku kitu. Mun ditaos langkung ti 4 ulama mujtahid ngan teu mudawwan. Anu mudawwan terbukukan ngan aya 4. Ieu sakumaha keterangan dina kitab Majmu'ah Sab'ah Kutub Mufidah. Insyaallah yang diaos di kepada pesantren. Aya kitab naon Ustaz? Fawaidul Makkiyah naminanya. Kitab Fawaidul Makkiyah menerangkan tentang hal itu. Kurang atos didalilan, menang taklid teh menang, bahkan lain hukum menang hukum nate, anu taklid menang dan anu teu taklid di hukuman doa. Mana dalilna? Dina al fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun.
di mana eta bisa nyebutkeun wajib sabab isalu segatna fiil ari fiil amar nuduhkeun kana wajib sakumaha dina usul itu majelis ilmiah ieu mah sanes majelis fikih ieu mah sanes resepnya gitu ya majelis ilmiah ieu mah itu Ibnu IPPN ilmiahnya tah aya kudu napis ka mana ieu madhabna naha ka Malik naha ka Syafi'i naha ka Abu Hanifah naha ka Imam Ahmad bin maka walaranana alia kudu napis lebat kana madhab al-Imam Asy-Syafi'i. Cik pribadi sering naros dari sekian peserta di sini. Ari al-Imam Syafi'i teh namina saha? Ya Syafi'i we ngaranna mah. Sanes. Cik kayak naros Imam Syafi'i namina saha? Nah, lu cenah ereng googling heula cenah sok tulisnya ieu pengenalan pan urang teh ka madhab ka anjeunna kedah wau. Ari Imam Syafi'i teh tanya Imam Syafi'i ayat tisu tanamnya ya bagus. Imam Syafi'i teh nami asli nama sok serat Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i. Imam Syafi'i teh saha jeneng aslina Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i. Ketinggalin bukan ketinggal teh. Tinggal. Nah, hatu betilan dihan Syafi'i dari ngaran nama Muhammad. Tinggal urang paranahkeun sasaranna. Jeneng asli nama Muhammad. Muhammad bin putrana Idris teh sahana berarti bapak. Tuh. Terus tangan. Idris putrana saha Abbas teh berarti aki. Abbas bin saha berarti Utsman teh buyutna. Beres itu buyut beres. Buyut. Beresnya beres. Utsman bin Syafi'i berarti saha Syafi'i teh? Bau. Hati-hati jangan kotor pikirannya ya. Muhammad putrana Idris teh bapakna. Idris putra Abbas teh Abbas putra Utsman teh Utsman putra Syafi'i teh bau. Jadi Imam Syafi'i mah eta teh ngaran bau. Eta juga diinyanya. Ai landi Imam Syafi'i.
Ayeuna nabi mah naon? Kok bisa seperti itu? Gini, kebiasaan wong Arab, orang Arab itu menghargai leluhurna. Apalagi kalau leluhurna jami anu mulia. Disebut nate tapaul, mudah-mudahan kacepetan barokah. Syafi'i teh bawana Imam Muhammad gitunya, bawana sa Imam. Iya teh ulama besar di zaman. Kaagunganana masyhur, kamuliaanana koncara. Oh jalma di zaman eta anu teu wawuh jeung teu ngaguru kanu ngaranna Syafi'i. Kali-kali ayeuna sebagai keturunanna nyaeta Ki Muhammad hoyong gitu. Tabarukan kanu janten baok nyaeta kunahna. Sehingga najangan asli namo tetapi ngalam berkah kunami baok nyaeta Syafi'i. Dilani we al Imam Asy-Syafi'i. Gitu tante. Wajib biasa gitu. Hari Nabi saha urang Ahmad tuh. Hari gaduh bau Nabi saha Udin. Jadi tengeuna Imam Udin nya. Mending kana Imam Ahmad. Inilah Imam Syafi'i. Bakal beres di dia. Beres ngaos di majelis yang putu Nabi sia. Mun ditanya ku batur, ari anjeun madhab ilmu kasaha? Ka imam kumana? Jawab, ka Imam Muhammad. Disebut sesat. Gila cenah. Da ceuk uing mah imam teh ngan aya oh. Hiji imam Abu Hanifah, dua imam, tilu imam, opat imam, daun Muhammad. Jadi ini kita ngaji Sabtuan ya. Gitu ya. Padahal Muhammad teh saha? Syafi'i. Imam Syafi'i anu dituturkeun ku mayoritas orang Indonesia lahir tahun 150, wafat tahun 204 Hijriah. So matematik 204 kurangi 150. Sabaraha tahun disuan berarti? Imam Syafi'i usia hidupnya hanya 54 tahun. Tutup lawang sigon tata sini. Jadi nu disebut panjang umur, anu disebut hidup abadi, lain usiana anu terus menerus tidak terputus lain. Jika dina film nenek sihirnya yang hidup abadi lain. Da jelema mah aya batas umurna. Nu disebut panjang umur hidup abadi anu sajati mah najan urang geus maot tapi sebutan hade urang teu pernah leungit di alam dunia. Siga Imam Syafi'i hatal nepikeun ka poe ayeuna siga hidup kene. Terus dibicarakan, terus kebaikanana nya nyaangan ka alam dunia. Itu disebut panjang umur nu sajati. Itu disebut hidup abadi nu sanyana. Sakumaha diterangkeun ku Syekh Nuji dina kitab Ta'limul Muta. Tuh, 150 dugi 204 Hijriah. Ieu Imam Syafi'i teh lahirna di mana? Lahirna di Gaza, Palestina. Tuh. So, pengetahuan antropologi. Jadi Gaza teh itu luar biasa. Tempat kelahiran imamuna menjadi pimpinan urang sana. Walau di Gaza Imam Syafi'i telah, sebab Imam Syafi'i menginjak usia 2 tahun anjeunna hijrah ka Mekkah. Nuturkeun saha? Nuturkeun ibuna da janten yatim. Karena ageng we di Mekkah Imam Syafi'i teh 7 tahun pas katalar Al-Quran. 7 tahun pas katalar. Mimiti belajar Imam Syafi'i di mana?
mimiti belajar Imam Syafi'i di luar Mekah, nginep di suku Uzhair. Ini adalah pertama kali Imam Syafi'i belajar. Belajar naon? Belajar bahasa Arab. Termasuk belajar syair-syair Arab. Jadi kieu. Memeh Imam Syafi'i belajar hadis, memeh Imam Syafi'i belajar Quran, memeh Imam Syafi'i belajar ilmu-ilmu lain. Yang pertama kali belajar bahasa hadis. Naon sebabnya? Sebab mustahil ngerti kana Quran, ngerti kana hadis mun teu ngerti bahasa kita. Logis sekali. Kok bisa begitu? Karena Quran hadis kata pengantarnya berbahasa, mustahil ngerti Quran hadis mun teu ngerti bahasa. Mata moal aya pondok pesantren kecuali di jerona belajar nahwu jeung hadis kan. Da erek ngagali Al-Quran jeung hadis sehingga hukumna jadi fardu kifayah. Di hiji lembur lamun eueuh nu becus ngaji ngaku sorop doraka sampeyan demi Allah. Fardu kifayah itu hukumnya. Mun di lembur eueuh nu biasa naus sorop doraka sampeyan itu fardu kifayah. Karena lamun teu bisa naus sorop moal ngarti bahasa Arab, mun teu ngarti bahasa Arab haram nerjemahkeun Quran, nerjemahkeun hadis. Moal ngarti ala kumaha ge moal bisa. Panena mah aya kembali kepada Quran jeung hadis. Waduh. Lain meureun kembali kepada terjemah Al-Quran jeung Al-Hadis. Lamun rek ngagugulung Quran hungkul ya. Ini di luar mandang kita. Mun hungkul ngagugulung Quran, kita kembali kepada Quran ya. Ibu salat 5 waktu ge ibu moal karuhan santai. Dadina Quran 30 114 surat genep ayat teu diterangkeun rukun salat. Coba perdalam kan? Quran teangan arkanu sholati mun aya geus cerita. Aya dina Quran arkanu salat? Teu aya. Itu mah produk fikih. Geus meunang nyampurkeun ku para ulama. Qur'anna hadisna deuleuh-deuleuh jadi istinbat jadi istidlal panjang bahasana. Lamun hungkul kembali kana Quran salat ge moal bisa urang teh da dalam Quran hukum salat teu diterangkeun hukum sujud bacaan ayat. Salat ge moal tiasa. Di Quran mah hungkul parentah akimis tong panjangkeun. Tah, bahasa Arab ilmu nahu sorop fardu kifayah. Mun jelema teu bisa kana nahwu jeung sorop, ini rawan ketika dia jadi dai atau jadi ustaz. Rawan. Rek ala kumaha ge rawan. Sebab naon? Ketika orang ngomongkeun Quran hadis tanpa orang menguasai ilmu nahwu jeung sorop, besar kemungkinan salah ngahar kata. Karena dan naon dan teu apal ilmu nahwu jeung kari-kari kurang 7 bulan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'mala binniyat. Nah, amalannya dan itu jadi mubtada. Ari mubtada hukum irobna roba aya tanda robana udoma sabab jama taksir. Ai Rasul jeung anjeunna qala Rasulullah jeung Rasul inamal a'mala sia ka Rasul teu apal mubtada gitu. Kados teh urang teh ngomongkeun ieu dawuhan Nabi ari bahasa Arabna cacat kuduna dibaca doma kalaka dibaca pak kuduna irob ropa kalaka irobna sarua jika ngomong Nabi tebecus bahasa Arab gitu. Kata ulama, lamun jelema teu bisa naon sorop cilaka. Ngomong-ngomongkeun Quran jeung ngomongkeun hadis. Tapi keun kaya saeuha.
Aya syairan. Annahu zainun lil fata yukrimuhu haitsu ata ari nahu teh papaes keur pamuda yukrimuhu haitsu ata bakal mulia eta pamuda di mana wae datang. Man lam yakun yarifuhu sahaja man teu apal kana ilmu nahu bahakuhu an yaskuta hade keneh jempe ulah disadar itu karena naon halang komo ieu qala Rasulullah komo ieu qala Allahu tuh kitu matak di pasantren ngaji nang syara bahkan nang syara bungul teu beres seperti ku pribadi disebutkeun tadi bade bayan mani istiqomah makulat wado munadarah mantek arut rapi teh kering alatna acan syariatna diroyal hubungan tafsirnya eta rumah teh kan bingung atau bi oge ya teh tos we berarti urang teh mampu teu ngagali Quran hadis hoyong naras mampu mah urang teh berarti urang teh teu nyaho leres kitu ceuk Allah mun teu nyaho kudu tatanya teh ka saha ka ahli deledeg aya madhab opat. Inilah tata cara beragama yang sebenarnya disebut taklid keur nu teu mampu kitu taklid teh wajib keur anu teu mampu siga urang naon hartina taklid al ahdu bi kalamil ghair walau bila ma'rifati dalili disebut taklid teh nyokot omongan batur sanajan teu apal dalilna ceuk Imam Syafi'i kieu bahwa wudu teh kudu dimimitian ku niat sakumaha dina kitab Safinatun ditaos urang teh cik mana Qur'ana nu nitah niat teuing teu apa cik mana hadisna nu nitah niat teuing teu apa geuning eta maneh ngomong kudu make niat ceuk dina Safinah percaya urang kana eta keterangan percaya apal teh kana Qur'ana apal teh kana hadisna nu kitu teh taklid teh tuh eta teh hukumna wajib. Imam Syafi'i pertama kali belajar adalah bahasa Arab dan siran di suku Huzail. Naon sebab? Sebab suku Huzail itu adalah suku anu murni bahasa Arab tanpa sihan. Maka pertama belajar di sana. Sehingga itu jadi metode belajar. Lamun urang hayang bisa berbahasa cicing di tempat anu nganggo bahasa eta. Pribadas kapungkur ngaos di Jawa, di antawisna. Saya ngaji di 25 pondok pesantren. Itu di Jawa Barat, di Jawa Tengah, di Jawa Timur, di Banten. Di antaranya saya di Jawa Timur, saya ngaji di pondok pesantren Lirboyo. Santri ayeuna teu kurang 30.000. Patu mate istighfar katanya lagi. Hati. Ya kumaha bae dahar cenah. 30.000 santrina. Allah. Sabulan saya langsung bisa bahasa Jawa. Ngalogat pakai bahasa Jawa, ngobrol ku bahasa Jawa jeung sajabana. Naon sabab? Da cicingna di Jawa. Imam Syafi'i teh kitu. Murni bahasa Arabna da cicing di suku Huzail. Anu pasehat bahasa. Sabada Imam Syafi'i beres belajar bahasa Arab jeung siran, anjeunna rihlah berjalan lagi. Milari guru sanes. Di antawis guru-guruna anu paling masyhur hiji Imam Malik. Tuh, Imam Malik teh guru Imam Syafi'i, tetapi pendapatnya beda dengan Malik. Coba lihat. Imam Syafi'i ngaguru ka Imam Malik, tetapi pendapat Imam Syafi'i beda dengan Imam Malik. Luar biasa. Itu artinya untuk ranah ilmiah orang kenging beda pendapat jeung nujankeun guru. Sok. Sebebas-bebasnya silakan. Teu suul adab teu suul. Asal dan dibarengan ku bersih hati kita penting. Di pesantren saya di Lirboyo itu terbiasa basuh masail.
Jeung guru teh silih teh batu, silih tempas. Termasuk abdi tukang nempasan guru. Di ditu mah aya leuwihna. Namun bade ngadepan teh. Ini Bapak sepertinya kurang baca ya. Asna gitu. Macam nih gitu, beda baheulana kayak gitu eta teh ka guruna. Mata rangka gitu. Nah, Imam Syafi'i belajar kepada Imam Malik. Imam Malik terkenal pengarang kitab Al-Muwatta, kitab hadis. Sakitab Al-Muwatta ilmu hadis anu ditulis ku Imam Malik dihafal ku Imam Syafi'i hungkul 3 poe. Sehingga langsung diangkat jadi murid. Imam Malik ketika sumping Imam Syafi'i harita masih kena anu. Sahat ya bade urusan naon? Bade ngaos anu nabi nu sanes, bade mah santri. Antos. Ketika ngadangu bade aya santri Imam Malik dan heula susungitan heula sagala rupa ngahormat ka talabatul ilmu. Kitu di antara. Ayeuna ditaruh cing anjeun hayang ngaji mau kebiasaan je dibacakeun kitabna Imam Malik Muwatta dihafalna 3 poe doang dibacakeun dipayeuneun pengarang dugikeun ka deudeuyeun Imam Malik sampai baca deui sampai nyarios kuring ningali bahwa di diri ajen aya cahaya. Maka kembangkeun eta cahaya nu aya di diri ajen ulah dipareman ku manusia. Gitu. Diangkat dan muridna Imam Malik dan murid spesial beliau. Di antara deui guru Imam Syafi'i disingkat-singkat panjang deui adalah Al-Imam Abu Yusuf. Saha cenah Al-Imam Abu Yusuf. Saha Imam Abu Yusuf teh? Imam Abu Yusuf teh mun bahasa urang mah roisna santri Abu Hanifah gitu. Jadi Abu Hanifah teh ngagaduhan santri murid-murid anu hebat. Tah gegedena teh saha? Abu Yusuf gitu. Sehingga nitis waris ilmu Abu Hanifah teh ka saha? Ka eta Abu Imam Syafi'i teh nya ngaji ka Imam Malik, nya ngaji ka Imam Abu Yusuf, akhirnya menguasai madhab Malik, juga menguasai Abu Hanifah. Eta naon sababna madhab Syafi'i luar biasa, sabab tina gabungan madhab Malik jeung madhab Abu. Tuh gitu, tengah teh. Matak dia lah Abu Hanifah generasi awal, teras saha Imam Malik, teras Imam Syafi'i. Tuh Imam Syafi'i mah teu ka Abu Hanifah, da generasi awal, tetapi ka santrina Abu Hanifah. Dan harus diketahui Imam Syafi'i lahir pada tahun 150 Hijriah, bertepatan dengan malam itu wafatnya Abu Hanifah. Penting eta Abu Hanifah tilar di alam dunya, mugi eta Imam Syafi'i tilar. Ya jadi syarat anu luar biasa dohirna bahwa anak yang dilahirkan pada saat itu adalah menjadi pengganti kebesaran Al-Imam Abu gitu. Terus aya naon? Terus aya isarah nanti Allah Subhanahu wa ta'ala. Teu kahasan ngaos teh terus mungkin teh. Oh. Cek apa gitu heula nya? Orang sesi tanya jawab gitu. Oh, urang simpulkeun heula. Simpulkeun heula titik-titik. Acan ngejar kieu kudu napis nama ieu teh. Kerek perkenalan. Badi mangke. Jadi urang teh secara ahlus sunnah wal adalah beragama nganggo madhab anu mutabar ngan kumpul aya. Hiji madhab Abu, dua madhab Imam, ilu madhab Imam, ilu opat Imam Ahmad bin Hanbal teh muridna Imam Syafi'i biasanya. Masyaallah. Ayo urang nuturkeun ka mana mayoritas Indonesia? Imam Syafi'i anu lahirna di mana? Di Gajah teh di mana? Tahun sabaraha? Hijriah pas di tenan wafatna saha?
ngantun kenana anjeuna tahun baraha berarti sabaraha tahun yuswana 54 tahun anu nami aslina saha Muhammad bin Idris bin Abbas bin Usman bin jadi saha sampai teh lain alhamdulillah ari taklid teh nyokot omongan bat sanajan teu apal dalil hukumna kumaha lamun taklid menang dan lamun teu taklid menang dosa mana dalilna pas alu ahla dzikri in kuntum la nah berjadi wajib dari salu segan fiil ceudina usul fi lamun aya fiil dudukeun kana hukum wajib ngajina ulah boe lamun ngaji ulah boe loba teuing ustaz dilembang teh tos lah tanya jawab mangga bisa pada naros mangga sendiri sok kan empat madhab empat imam yang tadi kan ada madhab Persis Muhammadiyah ya silakan gimana imam-imam mana gitu imam mana ya ini tadi depan madhab teh aya opat Hanifah Malik Syafi'i jeung Ahmad santainya Imam Ahmad ari Persis Muhammadiyah eta madhab mana madhab mana atau itu madhab bukan gitu keimam mana oh bukan madhab tidak ya kayak ini dia Persis Muhammadiyah bukan madhab ini awal lah Persis Muhammadiyah bukan madhab tapi itu ormas saja organisasi masyarakat seperti mana NU seperti mana FPI almarhum Tuluy naon? Kalau pertanyaannya, ieu Persis ka madhab mana? Muhammadiyah ka madhab anu mana? Salah, kuduna nanya ka Persis. Sareng nanyana ka Muhammadiyah. Wallahu a'lam. Soalnya gini, kalau selain NU biasanya tidak memegang satu madhab. Saya tidak mau ngomongin ormas lah bisa sensitifnya. Jadi di antara ormas-ormas kita selain NU lah gitu, itu biasanya tidak paham satu madhab. Tetapi mana wae anu dipilih kaul ku sepuhna itu bisa di Syafi'i, bisa di Maliki, bisa di Ahmad bin Hanbal. Teh pas bebas. Tangke anggota-anggota teh nutupkeun sepuhna, lain nutupkeun madhab kan ya. Nutupkeun sepuhna anu random nyana ka berbagai madhab. Bahkan kadang-kadang sapalihna saya tidak menyebutkan ormas apapun ya sapalihna lamun teu akur jeung sepuhna tina opat madhab teu dipake tapi make madhab anjeunna Syafi'i tuh mata tos we urang mandukuh imam opat madhab leuwih sempitan deui da sapinah ge teu tamat urang teh nya madhab saha madhab Ustaz UN eta